Bismillahirrahmanirrahim. Hadasani sa Ibrahim bin Musa an Hisham an Ma'mar wa hadasani sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Abdul Razzaq akhbarana sa Ma'mar an Zuhri. Qala Zuhri akhbarani sa Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah qala Abdullah. Saya Abdullah nya Ubaidillah. Hadasani sah Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas hadasani sah Abu Sufyan min fihi tina cangkemna itu Abu Sufyan ila fiyya kana cangkem kami. Qala ngadawuh itu Abu Sufyan intolak tu berangkat kami fil muddati dina hiji waktu allati anu kana bukti itu lati eta baini tetep antara kami wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Sufyan Pabaina mangka dina waktuna ana ari kami eta bisyami di Syam. Irjau ujug-ujug datang sa naon kibi kitabin kalawan surat minan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hirokla ka raja Hirokla. Hirokla teh raja Rum. Qala itu Abu Sufyan pakola mangka nyarita sa Hirokla. Hal hahuna nah eta tetep di dieu ahadun ari aya nah kadinya. Qala nyarios itu Abu Sufyan wa kana sareng bukti saha dihiyatul kalbi dihiyah al kalbi jaa eta datang itu dihiyah bihi kalawan itu kitab pada fa'atul mikeun itu dihiyah hu kana itu kitab ila azimi basriyin ka gegeden Basra pada fa'atul mikeun hu kana itu kitab saha azimul busra gegeden Basra ila Hirokla ka raja Hirokla. Qala itu Abu Sufyan pakola mangka nyarita sa Hirokla. Al hahuna nah eta tetep di dieu ahadun ari aya jalma min qaumi hadzal rajul ti kaumna ieu lalaki alladzi anu yazumu nyangka itu ladzi anu sanyana itu ladzi nabiun eta nabi. Faqalu maka nyarita kaumna am bener. Qala itu Abu Sufyan padu itu tuluy digero kami fi naparin sarta hiji golongan min Quraisyin ti kaum Quraisy. Pada kholna teras asup kami ala Hirokla ka Hirokla fa ujlisna tuluy dititah diu kami baina yadaihi antara hareupeun Hirokla. Pakola mangka nyarita itu Hirokla ayyukum ari anu mana aranjeun kabeh akrobu eta anu deukeut naonana nasabna min hadzal rajul ti lalaki alladzi anu yazumu nyangka itu ladzi annahu sanyana itu ladzi eta nabiyun nabi. Pakola mangka nyarita sa Abu Sufyan pakultu nyarita kami anak kami Pak Ajlasu tuluy ngadiukun itu kaum nikah kami baina yadaihi antara hareupeunana itu Hiroklu. Wa Ajlasu jeung diuk itu kaum wa Ajlasu jeung diuk sahasabi pirang-pirang sahabat kami kholpa ditukangeun kami. Sumadaa tuluy ngagero itu Hiroklu bitar jumanihi ka ahli tarjamahna itu Hiroklu. Faqala maka nyarita itu Hiroklu kul ucapkeun ku anjeun lahum ka itu kaum. Ini sanyana kami sailun eta anu nanya hadza ka ieu rajul an hadza rajul tina masalah ieu lalaki alladzi anu yazamu nyangka itu yazamu anu nyangka naon anu sanyana itu ladzi eta nabiyun nabi. Fa in kadzaba maka lamun ngabohong itu Abu Sufyan ka kami fa kadzabu maka kudu ngabohongkeun anjeun huka itu Abu Sufyan. Qala sa Abu Sufyan wa yumullah demi Allah laula ayyusiru lamun mah henteu ari yen milihkeun kaum alaya ka kami al kadziba kana bohong la kadzibtu tah yakin bohong kami. Sumakola tuluy nyarita itu Hiroklu liturjumanihi ka tarjamahna ka ahli tarjamahna Hiroklu. Sal kudu nanyakeun anjeun huka itu Abu Sufyan kaifa eta kumaha hasabuhu ari kaayaanana itu rajul pikum diaranjeun kabeh. Qala nyarita itu Abu Sufyan kultu ngucap kami huwa ari itu rajul pina di kami eta du hasabin anu ngabogaan kaalusan atawa kapangkatan. Qala nyarita itu Hiroklu pahal kana mangka naha bukti eta tetep min abaihi ti pirang-pirang bapana itu rajul malikun tuh ari raja. Qala nyarita itu Abu Sufyan kultu ngucap kami lah henteu. Qala itu Hiroklu pahal kuntum mangka naha bukti aranjeun kabeh tatahimuna eta nyangka aranjeun kabeh huka itu rajul bil kadzibi kana bohong qabla ayyakula dina samemeh yen ngucap itu rajul makana perkara qala nu ngucap itu rajul kultu ngucap kami lah henteu. Qala itu Hiroklu ayat tabiuna hanuturkeun huka itu
saha tadi teh rajul saha asrofun nas anu mulyana manusia amdu afa atawa anu lemahna itu nas. Qala itu Abu Sufyan kultu ngucap kami bal du'afa balikta anu lemahna itu nas. Qala itu Hiroklu yaziduna naha nambahan itu kaum au yan kusuna atawa ngurangan itu kaum. Qala nyarita itu Abu Sufyan kultu ngucap kami la henteu bal yaziduna balikta nambahan itu kaum. Qala nyarita itu Hiroklu hal yartadu naha aya anu murtad saadun siji jalma minhum ti itu kaum andinihi tina agamana itu ahad banda ayyadukula dina sabada yen asup itu si ahad pihi dina itu din saktotan karena keheul lahu ka itu rajul. Qala itu Abu Sufyan kultu ngucap kami lah henteu. Qala itu Hiroklu pahal naon teh kotal tumu pahal kotal tumu naha merangan aranjeun hu ka itu ka itu rajul. Qala nyarita itu Abu Sufyan kultu ngucap kami naam bener. Qala itu Hiroklu pakaipa mangka eta kumaha kana bukti kotala kita lukum ari meranganana arajeun kabeh iyahu ka itu rajul. Qala itu Abu Sufyan kultu ngucap kami takunu bukti naon harbu perang bainana antara kami wa bainahu jeung antarana itu rajul sejalan ari silih ganti. Yusibu menang itu rajul minnati kami wa yunasibu jeung menang kami minhu ti rajul. Qala itu Hiroklu pahal yagdiru nah mangkana cidra itu si rajul atau khianat itu rajul. Qala itu Abu Sufyan kultu ngucap kami lah henteu. Wa nahnu jeung ari kami sarerea minhu ti itu rajul fi hadhil muddah dina ieu waktu eta lanadri teu apal kami. Maka naon huwa ari itu ma eta soniun anu migawe fi hadina itu hadil muddah. Qala nyarita itu Hiroklu wallahi demi Allah ma'am kana henteu kongang itu manika kami min kalimatin tina hiji kalimah. Udkhilu anu asup fi hadina itu kalimah syai'an kana hiji perkara ghairu hadhihi anu salianti ieu kalimah. Qala nyarita itu Hiroklu pahal qala mangkana ngucap hadal qauli kana ieu ucapan kana ieu obrolan sahadun hiji jalma qablahu anu samemehna itu rajul. Kultu ngucap kami lah henteu. Sumakola tuluy nyarita itu Hiroklu litarjumanihi ka ahli tarjamahna Hiroklu. Kulo ucapkeun ku anjeun lahu ka itu Abu Sufyan ini sanyana kami saal tu eta nanya kami ka anjeun an hasbihi tina kaalusanana itu rajul pikum diaranjeun kabeh. Pajaamta tuluy nanya tuluy nyangka anjeun pajaamtu tuluy nyangka kami anau sanyana si rajul pikum diaranjeun kabeh eta tu hasbi anu ngabogaan kaalusan. Wa kadzalika jeung eta nya kitu deui ar-rasul ari pirang-pirang utusan tubasu diutus itu rusul pi asabi qaumi hadina nupang alus-alusna kaumna itu rusul. Wasal tu jeung nanyakeun kami ka anjeun hal kana nah bukti eta tetep pi abahi di pirang-pirang bapana itu rajul malikun ari raja. Pasamta mangka nyangka anjeun Allah an la kana yen henteu. Pakultu mangka ngucap kami laukana lamun teh mabukti eta tetep min abahi ti pirang-pirang bapana itu rajul malakun ari raja. Kultu tah ngucap kami rajulun ari eta lalaki yatlubu eta nyuprih itu rajul mul ka abahi kana kerajaan bapana itu rajul. Wasal tu jeung nanya kami ka anjeun anak bayi tina anu nuturkeun ana itu rajul adu'afauhum am asrofuhum naha anu lemahna itu kaum am asrofuhum atawa anu mulyana itu kaum. Pakulta maka ngucap anjeun bal du'afauhum balikta anu lemahna itu kaum wahum jeung ari itu kaum eta atba'ur rusul anu nuturkeun pirang-pirang rusul atau utusan. Wasal tu jeung nanya kami ka anjeun hal kuntum nah bukti aranjeun kabeh tatahimuna eta nyangka aranjeun kabeh ka itu rajul bil kadzib kana bohong qabla ayyakula kana yen ngucap itu si dina samemeh yen ngucap itu si itu rajul maka na perkara qala anu ngucap itu rajul fazaamta tuluy nyangka anjeun anla kana yen henteu. Parab tu mangka apal kami ana usanyana itu rajul eta lam yakun mual bukti itu rajul eta liyada ninggalkeun itu rajul al kadziba kana bohong ala nasi ka manusia sumaya dhahaba tuluy indit itu rajul payak diba tuluy ngabohongkeun itu rajul ala Allahi ka Allah. Wasal tu jeung nanya kami ka anjeun hal yartadu nah aya nu murtad saadun hiji jalma minhum ti itu kaum andinihi tina agamana itu ahad banda aya dokhala dina sabarayan asup itu ahad pihi dina itu din sakhtotan karena keheul lahu ka itu rajul. Fazaamta maka nyangka anjeun anla kana yen henteu. Wa kadzalika jeung eta nya kitu deui al imanu ari iman idzan dina nalika kitu kholato pacampur itu iman bisa satil qulubi kana jembarna pirang-pirang hate.
Wasal tu jeung nanyakeun kami ka anjeun hal yaziduna nahan nambahan itu kaum amyan kusun atawa ngurangan itu kaum. Fasamta makanya ka anjeun anaum sanyana itu kaum eta yaziduna nambahan itu kaum. Wa kadzalika jeung eta nya kitu di al iman ari iman hatta yutimma sehingga yen sampurna itu iman. Wasal tu jeung nanyakeun kami ka anjeun hal qatal tumu naha merangan aranjeun kabeh huka itu rajul fazamta makanya ka anjeun anu sanyana itu kaum isanyana aranjeun kabeh eta qatal tumu merangan aranjeun kabeh huka itu rajul fatakunu maka bukti al harbu perang bainakum tetep antara aranjeun kabeh wa bainahu jeung antarana itu rajul sajalan eta silih ganti yanalu meunang minkum ti aranjeun ka itu rajul minkum ti aranjeun kabeh wa tanalu jeung meunang aranjeun kabeh minhu ti itu rajul. Wa kadzalika jeung eta nya kitu deui ar-rusul ari pirang-pirang utusan tu betala eta dicoba itu rusul sumatakun tuluy bukti lahum pikeun itu kaum naon al akibatu balukar. Wasal tu tuluy nanya kami ka anjeun hal diru naha cidra atawa hianat itu rajul fasamta makanya ka anjeun anaus sanyana itu rajul eta layak diru teu cidra itu rajul. Wa kadzalika jeung eta nya kitu deui ar-rusul ari pirang-pirang utusan la takdiru eta moal cidra itu rusul. Wasal tu jeung nanya kami ka anjeun hal qala nah ngucap sadu ahadun hiji jalma hadzal qaul kana ieu ucapan qablahu dina samemehna itu rajul fazamda makanya ka anjeun anla kana yen henteu. Fakultu maka ngucap kami laukana lamun bukti eta qala ngucap hadzal qauli kana ieu qaul sahadun hiji jalma qablahu samemehna itu rajul kultu tang ngucap kami rajulun ari ieu lalaki eta utimu eta anu nyampurnakeun itu rajul biqaulin kana ucapan kila anu dibahasakeun itu qaul qablahu dina samemehna itu rajul. Qala nyarita itu Abbas Sufyan summa qala tuluy nyarita itu Hiraqlu bima kana naon yamuru marentah itu rajul kum karanjeun kabeh qala itu Abbas Sufyan kultu ngucap kami yamuru marentah itu rajul naka kami bisolat kana salat wa zakat kana zakat wa silaturahmi jeung silaturahmi wal apap jeung ngaraksa. Qala nyarita itu Hiraqlu iyaku eta iyaku eta lamun bukti naon mah perkara takulu anu ngucap anjeun pihidi itu rajul haqqon eta bener fa inna udasna itu rajul eta nabiun nabi mun bener cenah caritaan anjeun berarti bener nabi. Wa qad kuntu jeung nyata geus bukti kami alamu eta apal kami anu sayara itu rajul eta kharijun anu diutus itu rajul walam aku jeung teu bukti kami eta adunnu nyangka kami huka itu si rajul minkum ti aranjeun kabeh walau anni jeung lamun masanyana kami eta alamu apal kami anni sanyana kami eta akhlasu nyalametkeun kami ilahi ka itu si rajul la babatu dah yakin mikaresep kami liko ahu kana papanggihna jeung itu rajul. Walau kuntu jeung lamun teh bukti kami eta indahu disalinganana rajul lago saltu tah yakin ngumbah kami an qadamai hitina dua sampeana itu rajul walaya lugonna jeung yakin nepi naon mulkuhu karajaanana itu rajul makana perkara tahta qadami anu aya dina sahandapeun kakawasan kami. Qala nyarita itu Abbas Sufyan sumada'a tuluy ngagero itu Hiraqlu bi kitabi Rasulillah lain ngagero berarti nya menta tuh. Sumada'a tuluy menta itu Hiraqlu bi kitabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana suratna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa qara'a tuluy maca itu Hiraqlu kana itu kitab. Fa idan maka dina nalikana qara'a fihi tetep dina itu kitab bismillahirrahmanirrahim ari aya 8 bismillahirrahmanirrahim min Muhammadin ti Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqla azimir Rum tegasna gegeden Rum salamun ari kasalamatan eta alaman tetep ka jalma ittaba'u nuturkeun itu man al huda kana pituduh amma ba'du fa ini sanyana kami adu eta ngajak kami ka anjeun bi ayatil Islam kana pangajakna Islam aslim maka kudu Islam anjeun taslam tah bakal salamet anjeun waslim jeung Islam anjeun yukti bakal datang ka anjeun sallallahu Gusti Allah ajroka kalawan ganjaran anjeun marrotaini kalawan 2 kali lipat. Fa in tawalaita maka lamun ngabalieur anjeun fa inna alaika dasanyana eta tetep misti ka anjeun naon ismun dosa ulain ismun nanti ismal arisiyina kana dosana pirang-pirang penduduk Romawi wa ya ahlul kitab jeung he ahlu kitab ta'alau hadieu aranjeun kabeh ila kalimatin kana hiji kalimah sawain anu ngapuran itu kalimah bainana antara abdi sadaya wa bainakum jeung antara aranjeun kabeh ala nabuda kana yen ulah ibadah aranjeun aya urang sarerea illallah kajaba ka Allah ila kaulihi nabi kadawuhan Allah dawuhan nabi isyhadu kana lapad isyhadu
kudu nyaksi aranjeun kabeh bi anna sanyana kami eta muslimuna anu pasrah kabeh. Falamma paraga mangka samang-samang rapi itu Hiroklu min qiraatil kitabi tina macana eta surat irtafa'atna tarik naon al aswatu pirang-pirang sora indahu disandingeunana itu Hiroklu wa kasuro jeung loba naon allagotu alabdu teh naon allagotu ngaguru wa umiro jeung diparentah bina sartana kami pa urijna tuluy dikaluarkeun kami. Qala nyarita itu Abu Sufyan fakultu maka nyarita kami li ashabi ka pirang-pirang sahabat kami hina kharajna dina nalikana kaluar kami lakon amiro nyata geus agung naon Amr bin Abi Kabsyah urusanana Ibnu Abi Kabsyah innahu sanyana kalakuan ela layu khopa eta yakin mikasian hukana itu amrun saha maliku Bani Asfar malik atawa raja Bani Asfar pamazal tu tuluy teureun-eureun kami maukinan eta ngayakinkeun kami bi amrin kana hiji urusa bi amri Rasulullah nya Rasulillah tau bi amrin kana hiji urusan Rasulullah ari Rasulullah bari ari Rasulullah annahu sanyana itu Rasul sayadharu eta ngadohirkeun itu Rasul hatta adkhala sehingga yen ngasupkeun sallallahu Gusti Allah alayya ka kami al Islam kana Islam. Qala Zuhri padaan tuluy ngajak Hiroklu zoma ar-Rum kagegeden Rum pajama tuluy ngumpulkeun itu Hiroklu hum ka itu zoma fidarin di hiji imah lahu milikna itu Hiroklu. Pakola maka nyarita itu Hiroklu ya masyarul Rum he golongan Rum halakum nah eta tetepikeun aranjeun kabeh fil falahi dina kabagjaan warosad jeung dina pituduh akhirul abad satungtung akhirul abad dina satungtung naonnya satungtung abadi dina satungtung salawasna wa ayyusib yasbuta wa yasbuta jeung yen tumetep lakum pikeun aranjeun kabeh naon mulkukum karajaan aranjeun kabeh. Qala nyarita itu Aba pahasau tuluy kalabur itu kaum Hisota hamlil wahsi saperti kaburna himar anu linghas ilal abwab kana pirang-pirang panto bahwa jadu tuluy manggihan itu kaum hakana itu bab kod gulako kot nyata dikunci itu abwab. Pakola maka nyarita itu Hiroklu alayya eta tetep ka kami bihim di itu udoma pada tuluy ngagro itu Hiroklu bihim ka itu udoma. Pakola maka nyarita itu Hiroklu ini sanyana kami eta innamah tabartu pastina nyoba kami syiddatakum kana kuat aranjeun kabeh ala dinikum netepan kana agama aranjeun kabeh. Faqad raaitu maka nyata ningali kami mingkum ti aranjeun kabeh alladzi kana anu ahbabtu anu mikaresep kami pasajadu tuluy sarujud itu udoma lahu ka itu Hiroklu waridau jeung ridho itu udoma anhu ti itu Hiroklu. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ila bihi alim. Lan tanalu moal meunang aranjeun kabeh albirra kana kahadean hatta tunfiqu sehingga nganapakahkeun aranjeun kabeh mimma tina perkara tuhibbun anu mika cinta aranjeun kabeh ila bihi alim nepi ka lapar bihi alim. Hadasana sa Ismail qala Ismail hadasana saha Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalhah anna usanyana itu Ishaq sami'a eta ngadangu itu Ishaq Anas bin Malik ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu itu Anas kana bukta sa Abu Thalhah eta aksaru ansor anu pang loba-lobana golongan ansor bil Madinah di Madinah naonana nakhlan kebon kormana wa kana sareng bukti itu Abu Thalhah eta habu amwalihi pang resep-resepna pirang-pirang hartana itu Abu Thalhah ilaihi munggu itu Abu Thalhah eta biruha di tanah biruha. Wa kana jeung bukti itu biruha eta mustaqbalatul masjid anu nyang hareup ka masjid. Wa kana sareng bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu eta lebet kanjeng Nabi haka itu
ka itu biruha wa yasrabu jeung ngaleueut kanjeng Nabi min ma'in tina cai piha tetep dina itu biruha tibun thayyibun thayyibun thayyibin min ma'in nya min ma'in piha tina itu biruha thayyibin anu alus palamma unzilat mangka samangsa dilungsurkeun itu ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibun koma tah ngadeg sa Abu Thalha faqala maka nyarios itu Abu Thalha ya Rasulullah innallaha sanya Gusti Allah yaqulu eta ngadawuh Allah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibun wa inna ahabba amwali jeung sanyana aripang dipikar resep-resepna pirang-pirang harta kami ilayya munggu kami eta biruha tanah biruha wa inna hanya sanyana itu biruha eta sedekahun jadi sedekah lillahi karena Allah arju ngarep-ngarep kami birroha kana kaalusanana itu biruha wa dihroha jeung kana simpenanana itu biruha indallah disandingan Allah fadho mangka kudu merenahkeun anjeun haka itu biruha ya Rasulullah aya soaro sakira-kira ningali ka anjeun sallallahu Gusti Allah kala nyarita sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bah kacida alusna naon tali ka itu biruha malun eta harta royihun anu loba sesengitanana zalika tetep dina itu biruha malun royihun wa qad sami tu nyata geus ngadangu kami maka na perkara kulta nu ngucap anjeun wa ini jenisna kami aroetani berpendapat kami anta ja'ala kana yen ngajadikeun anjeun hakana itu biruha fil aqrabin di pirang-pirang jalma anu deukeut kabeh. Qala nyarita sa Abu Thalha falu rek migawe kami ya Rasulullah pakosama tuluy ngabagikeun hakana itu biruha sa Abu Thalha fi aqrabihi di pirang-pirang karabatna itu Abu Thalha wa bani amihi jeung turunan pamana itu Abu Thalha. Qala nyarios saha Abdullah bin Yusuf wa Rauh bin Ubadah dalika kana itu lafad malan royihun robihun tawa yi bi anu tadi ge bi atunya lamun royihun berarti sesengitan lamun robihun berarti kauntungan. Hadasana Yahya bin Yahya qala Yahya qara'tu maca kami ala malikin di hareupeun Malik malun robihun royihun kana lapad malun royihun. Hadasana Muhammad bin Abdullah hadasana Sa'al Ansari qala itu Ansari hadasani saha abi bapak kami an Sumamah an Anas radhiyallahu anhu qala Anas paja'ala maka ngajadikeun itu Abu Thalha ka itu biruha li Hasan ka Hasan wa Ubay jeung ka Ubay wa ana jeung ari kami eta aqrabu leuwih deukeut ilaihi ka itu Abu Thalha walam yajal jeung teu ngajadikeun itu Abu Thalha li ka kami min hatina itu biruha sayan kana naon-naon padahal macana urang teh leuwih deukeut fitri dibere. Kul fatu bit taurati fatluha in kuntum shodiqin. Kul ucapkeun ku anjeun fatu ngadat kudu ngadatangkeun aranjeun kabeh bit taurati kana kitab Taurat fatlu maka macakeun aranjeun kabeh kana itu Taurat in kuntum lamun bukti aranjeun kabeh shodiqina eta nu bener kabeh. Hadasana sa Ibrahim bin Mundir hadasana sa Abu Damrah hadasana sa Musa bin Uqbah an-Nafi an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anal yahud sanyana Yahudi ja'u eta datang Yahudi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam birajulin kalawan mawa hiji lalaki minhum ti itu Yahudi wa imra'atin jeung hiji awewe qad zanaya nyata geus jinah duanana pakola maka nyarita Nabi lahum ka itu Yahudi kaifa eta kumaha taf'aluna migawe aranjeun kabeh biman kajal mazananu jinah itu man mingkum ti aranjeun kabeh qalu nyarita itu Yahudi nuhammimu manaskeun kami huma ka itu duanana wa nadribu jeung ngeunggel kami huma ka itu duanana pakola maka nyarita Nabi la tajiduna nah henteu manggihan aranjeun kabeh fi Taurat dina kitab Taurat arrajam kana ayat ranjam faqalu maka nyarita itu Yahudi la najidu teu manggihan kami fi hadina itu kitab sayan kana naon-naon faqala maka nyarita lahum ka itu Yahudi Abdullah bin Salam kadzabatum kana lapad kadzabtum bohong aranjeun fatu maka kudu mawa atawa kudu naon tadi teh kudu ngadatangkeun aranjeun kabeh bi Taurat kana kitab Taurat patlu kudu maca aranjeun kabeh hakana itu Taurat jeung kuntum lamun bukti aranjeun kabeh shodiqina eta nu bener kabeh. Pawadoa tuluy merenahkeun saha midrasuha ahli deresna itu kitab alladzi anu yudarrisu anu ngaderes itu ladzi hakana itu kitab minhum ti itu Yahudi kapuhu ari leungeunna itu ladzi eta ala ayati rajim tetep dina luhureun ayat ranjam. Patopako tuluy tandang itu ladi yakrohu maca itu ladi makana perkara duna yadihi anu lain handapeun leungeunna itu ladi
wa ma jeung perkara waroaha anu tukangeunana itu iyad wala yaqra'u jeung teu maca itu ladi ayat rajib kana ayat ranjam panazaat tuluy nyabut itu Abdullah yadahu kana leungeunna itu si ladi an ayat rajim tina ayat ranjam faqala maka nyarita itu Abdullah ma eta naon hadihi ari ieu ayat falamarau maka sama-sama ningali itu Yahudi dalika kana itu ayat kalau nyarita itu Yahudi hiya ari itu ayat eta ayatul rajmi ayat ranjam fa amara tuluy marenta ka Nabi bihi maka itu rajul jeung mar'ah farajama tuluy diranjam duanana qoriban barina deukeut min haitsu maudi al janazah tina sakira-kira tempatna pirang-pirang janazah artina geus deukeut kana maut inal masjid di sandingan masjid faroa itu tuluy nyarita kami sahibahaka baturna itu imro'ah paroa itu tuluy ningali kami sahibah ka baturna itu imro'ah ya jenau ngadongkokeun itu sahib alaiha ka itu imro'ah yaqi ngaraksa itu si sahib ka itu imro'ah al hijaroh kana batu kabogohna meureunanya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kuntum bukti ranjeun kabeh eta khaira ummatin pang alus-alusna umat uhrijat anu diturunkeun atau dikaluarkeun itu umat linasi ka manusia. Hadatsana Muhammad bin Yusuf an Sufyan an Maisarah an Abi Hazim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuntum butki aranjeun kabeh eta khairu ummatin uhrijat linnas. Qala itu Abu Hurairah khairun nas ari lapar khairun nas eta khairun nas ari pang alus-alusna manusia linasi pikeun manusia tatuna eta ngadatangkeun itu nas bihim ka itu nas bis salasil dina pirang-pirang rante fi anakihim dina pirang-pirang pundukna itu nas hatta yarhulu sehingga yen arasup itu nas bil Islam dina Islam idhammat taifatani minkum ain antabsala idhammat dina waktuna ngamaksud sataifatani dua golongan minkum tiara jen kabeh antabsala kana yen silih usir itu taifaten kana sana Ali bin Abdillah hadatsana Sufyan qala itu Sufyan qala sa Umar sami tu ngadangu kami Jabir bin Abdillah ka Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu mayaqulu itu Jabir pina eta tetep di kami sarerea nazalat geus turun ayat idhammat taifatani minkum antabsala wallahu jeung ari Gusti Allah eta waliyuhum anu ngurus ka itu taifaten qala itu Jabir nahnu ari kami eta taifatani dua golongan Banu Haris wa Banu Salamah atawa Salimah wa manuhibu jeung teu mika resep kami wa qala wa man uhibu jeung teu silih pikaresep kami wa qala jeung nyarita sa Sufyan marotan dina hiji waktu wa ma yasaro jeung teu pati-pati ngabungahkeun ka kami anasanyana itu ayat eta lam tunzil tunzal eta henteu diturunkeun itu ayat di qaulillahi ta'ala li qaulillahi karena dawuhan Allah wallahu waliyuhuma ayat laisa laka minal amri syai'un laisa tu aya eta tetep laka keur kapikeun anjeun minal amri tina urusan naon syai'un hiji perkara hadatsana Sahiban bin Musa akhbarana saha Abdullah akhbarana sama Ma'mar an Zuhri qala Zuhri hadatsani sa Salim an Abi Salim ana usanyana itu abi eta sami ngandangu itu abi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidza rafa'a di mana-mana nyengkatkeun nabi rasau kana sirahna kangjeng nabi minaruku tina ruku fi raqatil akhirati dina rakaat anu terakhir fil minal fajri tina salat subuh yaqulu nabi Allahumma an fulanan wa fulanan wa fulanan Allahumma nun Gusti ilmu kang alanat Gusti fulanan kasih anu wa fulanan kasih anu wa fulanan kasih anu ba'da madina sabada perkara yaqulu anu ngucap kanjeng Nabi lapad sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu bangzala tuluy ngalungsurkeun sa Allah Gusti Allah laisa laka minal amri syai'un ila qaulihi nabi kadawuhan Allah fa innahum zalimun rawa ngariwayatkeun kana itu hadis Ishaq bin Rasyid an Zuhri katampi di Zuhri hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Ibrahim bin Sa'ad hadatsana Sa'ib bin Syihab an Sa'id bin Musayyab wa Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana buktos kanjeng Nabi ida aroda eta di mana-mana ngamaksud kanjeng Nabi ayat kana yen ngadua kanjeng Nabi ala hadin madarat ka hiji jalma ayat atawa ngadua kanjeng Nabi li ahadin manfaat ka hiji jalma khonata tasokunut kanjeng Nabi ba'da ruki dina sabada ruku faruba maqala maka terkadang ngucap kanjeng Nabi idza qala di mana-mana ngadau ngucap kanjeng Nabi sami Allahu liman hamidah kana lapat sami Allahu liman hamidah Allahumma rabbana lakal hamdu kana lapat Allahumma rabbana lakal hamdu Allahumma nun Gusti rabbana du pangeran abdi sadaya laka tetep keur Gusti alhamdu ari ka sadaya puji Allahumma nun Gusti ajim bukan jalametkeun Gusti al Walid ka Walid bin Walid wa Salamah bin Hisam wa Iyas bin Abi Rabi'ah Allahumma nun Gusti usdud muga ngabangetkeun Gusti wat ataka kana siksa Gusti ala mudor ka mudor
Wajal sareng muga ngajadikeun Gusti hakana itu wat aksinin kana pirang-pirang tahun kasini sapertikeun kasini Yusuf sapertikeun taunanana Nabi Yusuf. Ya jaharun narikeun kanjeng Nabi bidzalika kana itu kunut wa kana sareng butos kanjeng Nabi eta yaqulu kanjeng adawu kanjeng Nabi bibadi salatihi dina saware salatna kanjeng Nabi fi salatil fajr dina salat subuh kana lapad Allahumma il'an Allahumma nun Gusti lan muga ngalanat Gusti fulanan kasih anu wa fulanan kasih anu lihyaim minal arab pikeun jalma anu hirup ti urang Arab hatta angzala sehingga nusurkan saha Gusti Allah lai salaka minal amri syai'un al ayat wa rasulu jeung ari rasul iya dong eta ngajak itu rasul kum karajan kabeh pi ukhrakum di anu panderi arajan kabeh wa sareng ari itu ukhra eta tanisu akhirikum eta muannas dina lafaz akhirikum wa qala sareng nyarita sa Ibnu Abbas ihdail husnayaini ari salah sahiji dua kahalusan fathan eta putuh atawa merdeka au syahadatan atawa syahada hadasana saha Umar bin Khalid hadasana saha Zuhair hadasana saha Abu Isa qala itu Abu Isa sami itu ngadanggu kami Al-Barra Akbar bin Azib radhiyallahu anhu qala itu Barra jala ngajadikeun pimpinan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rijalatin ka pirang-pirang anu laleumpang yauma Uhud dina poenan perang Uhud Abdullah bin Jubair ka Abdullah bin Jubair wa aqbalu jeung madep itu rijalah munhazimina kalabur itu rijalah padaka mangkari itu nukaba mangkari itu madkur eta idian uwa dina waktu ngadua hum ka itu rijalah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pi urakum dinu pandari aranjeun dinu pandari itu rijalah walam yaqub jeung teu nya sama Nabi sallallahu alaihi wasallam saha guairu isnaya asyara salianti 12 nauna rajulan lalakina babu amanatan nuhasan ari ieu bab mertelakeun amanatan ari katenangan eta nuhasan dina nunutan. Hadasana sa Ishaq bin Ibrahim bin Abdurrahman Abu Yaqub tegasna Abu Yaqub hadasana sa Husain bin Muhammad hadasana sa Syaiban an Qatadah hadasana sa Anas anna Abatul hasannya Abatul eta qala nyarita itu Aba Gosya nepi naka kami naon anu as nundutan wa nahnu jeung ari kami eta fi masopina dina jajaran kami yauma Uhud dina perang Uhud qala nyarita itu Aba fajala maka ngajadikeun naon saipi pedang kami yaskutu eta ragrag itu saib min yaddi tina leungeun kami wa hudu jeung nyokot kami hukana itu saeb wa yaskutu jeung ragrag deui itu saeb wa hudu jeung nyokot kami hukana itu saeb ini urang mah ragrag pulpena meureun nya pulpena ragrag cokot deui ragrag deui cokot deui kadang-kadang mah nyokotna teh lila ragragna lila da mana gitu tapi ketenangan mah dina nundutannya lain dina sare kade dina nundutan alladzina stajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu lil ladzina ahsanu minhum alladzina tegasna jalma-jalma istajabu anu jumadanan itu ladzina lillahi ka Allah wa rasuli jeung karena utusan Allah min ba'di ma tina sabanda perkara asaba anu keuna hum ka itu ladzina naun alqarhu tatu lil ladzina pikeun jalma-jalma ahsanu anu gawe alus itu ladzina minhum tetep ti itu ladzina wattaqau jeung takwa itu ladina ajrun ari ganjaran adimun anu gede eta anu gede al-qarhu ari lapad qarhun eta al-jaroh pirang-pirang tatu istajabu ari lapad istajabu eta ajabu nyubadanan yastajibu ari lapad yastajibu eta yajibu nyubadanan innan nas sajana manusa eta qad jama'u nya tegas ngumpul itu nas lakum pikeun arajan kabeh al ayat ada sana saha Ahmad bin Yunus al-Uro ningali kami hu ka itu Ahmad qala nyarita itu Ahmad ngadasana sa Abu Bakar an Abi Hasin an Abi Duha an Ibnu Abbas hasbunallahu wa ni'mal wakil kana ayat hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbuna nyukupkeun ka kami sallallahu alaihi wasallam wa ni'ma jeung duka cida alusna sal wakil anu ngawakilan atawa anu diwakilan qala nyarita kana itu ayat sa Ibrahim kanya Nabi Ibrahim alaihi salam hina ulqiya dina nalika dialungkeun itu Nabi Ibrahim finnari kana seuneu wa qala jeung nyarita kana itu ayat sa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qalu dina nalika ngucap itu kaum innan nas anya manusia eta qad jama'u lakum fahsau maka mika kudu mikasieun arajan kabeh hum ka itu nas fazada tuluy nambahan hum ka itu nas naonana imanan ka imananana wa qalu jeung nyarita itu nas hasbunallahu wa ni'mal wakil hadasana sa Malik bin Ismail hadasana sa Israil an Abi Husain an Abi Duha an Ibnu Abbas qala itu Ibnu Abbas kana buktos naon akhiru qauli Ibrahim tungtung ucapan anak kanjeng Nabi Ibrahim hina ulqiya dina nalika dialungkeun Nabi Ibrahim finnari kana seuneu eta hasbiyallahu wa ni'mal wakil walayas
sabana sibana eta. Wala yasibanna alladziina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi alayya. Wala yasibana jeung ulah nyangka nyaan aranjeun kabeh kahareup. Wala yasibana jeung ulah nyangka nyaan salalina jalma-jalma yabkhuluna anu koret itu ladina bima kana perkara ata anu geus ngadatangkeun hum ka itu ladina sallallahu Gusti Allah min fadlihi tina kurniana Allah alayya. Sayutawwikun hari lapan sayutawwikun eta kakaulika seperti ucapan anjeun tawaktuhu bitaukin tawaktu ngongkorongan kami hu ka itu jalma bitaukin kalawan kongkorong. Hadasani sa Abdullah bin Munir sami ngadangu itu Abdullah Abanadar ka Abanadar. Hadasana sa Abdurrahman wa itu Abdurrahman eta ibnu Abdullah bin Dinar anabihi yaitu ibnu Abdullah an Abi Soleh kata binti Abi Soleh an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajal mana atanu masihan hu ka itu si man sallallahu Gusti Allah malan kana harta falam yuaddi tuluy teu mikeun itu si man zakatahu kana zakata itu ma musila tah dijadikeun lahu pikeun itu man naon malu hartana itu man sujaan aqroa kana orai sujaun aqro lahu eta tetep ka itu si man zabi batani ari aya dua toto yutawaku anu ngabeulitan huka itu si iman yaumul kiamati dina poe kiamah yahudu ngecrokan itu sujaan akro bilih zimataihi kudua sihungna itu sujaan akro yakni ngamaksud kami bisidokaihi ku carehamna itu sujaan akro yakulu nyarita itu sujaan akro ana ari kami eta malu ka harta anjeun ana ari kami eta kanzuka gudang anjeun gudangna gudang harta. Sumatala tuli maca Nabi hadihil ayat kana ieu ayat wala yasaban wala yahsiban alladziina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi ila akhiril ayat wala tasma'unna jeung yakin nyebutnya an aranjeun minal ladzina ti jalma-jalma utu anu dibere itu ladzina alkitab kana kitab min qablikum ti samemeh aranjeun kabeh wa minal ladzina jeung ti jalma-jalma asyraku anu musyrik itu ladzina adzan kana pilara kasiron anu loba. Ada sana sah Abul Yaman abarona sah Syu'aib an Zuhri qala itu Zuhri abaroni sah Urwah an Zuhri an Zubair Ana Usamah bin Zaid sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu ma'abaro eta nyaritakeun hadis itu Usamah ka itu Urwah. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqiba eta tumpak kanjeng Nabi ala himarin luhureun himar ala qatifatin barina ngangge anggoan anu kandel pada kiatin anu bangsa padak. Pak Ardapat tuluy nutur-nutur sa Usamah bin Zaid baro ahu dina tukangeunana kanjeng Nabi. Yang undu ngalayad kanjeng Nabi Sa'ad bin Ubadah ka Sa'ad bin Ubadah fi Banil Haris di Bani Haris bin Khazraj qabla waqat Badrin dina samemeh perang Badar. Qala itu Usamah hatta maro sehingga yang ngaliwat itu Sa'ad bi majlisin kana hiji tempat fi tetep dina itu majlis Abdullah bin Ubay ari aya Abdullah bin Ubay bin Salul. Wa dzalika jeung ari ieu Abdullah eta qabla ayyu salim dina samemeh rasul Islam sa Abdullah bin Ubay. Paidan mangka dina nalikana kitu fil majlis tetep di majlis akhlatun ari aya pacampur minal muslimin ti muslimin wal musyrikin jeung musyrikin abadatil ausan tegasna anu ibadah kana patekon wal yahudi yang yahudi wal muslimin jeung muslimin. Wa fil majlis jeung eta tetep di eta majlis Abdullah bin Rawahah ari aya Abdullah bin Rawahah falamma gosiyat mangka samangsa nepi samangsa nepi al majlis saka majlis naon aja jatud dabati kekebulna dabah sato khammaro tah ngusap saha Abdullah bin Ubay anpahu kana irungna itu Abdullah biridaihi kalawan solendangna itu Abdullah sumakola tuluy nyarita itu Abdullah la yughayyiru ulang ngarobahkeun aranjeun kabeh lainna ka urang sadaya pasallim mangka maca salam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuluy maca salam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihim kaitun nas supawa waqafa tuluy cicing kangjeng Nabi panazala tuluy eureun kangjeng Nabi pada tuluy ngajak kangjeng Nabi hum kaitun nas ilanallah ka Gusti Allah faqara jeung maca kangjeng Nabi alaihim kaitun nas Al-Qur'an kana Al-Qur'an faqala mangka nyarios Abdullah bin Ubay bin Salul ayyuhal mar'u eling-eling jalma inna usanyana itu kaul eta la sanuh teu aya kalusan eta tetep pimatina perkara takulu nu ngucap anjeun ingkana lamun bukti itu kaul hakon eta bener fala yu'ti maka ulah milaraan anjeun ka kami bihi kalawan itu umma fi majlisina di tempat dieu kami sararea irji kudu balik anjeun ila rohlika kana tempat anjeun fa inna paman tuluy paman mangka sajalman aja anu datang itu man ka anjeun faksus sadna hiji eta teh duanya ieu mah tilu faksus mangka kudu nyaritakeun anjeun alaihi ka itu man
geus we cenah balik cenah di ditu di majelis anjeun nyaritakeunana ulah di dieu cek Abdullah. Faqala maka nyarita itu Abdullah bin Rawahah bala bener ya Rasulullah fagsha muga minuhan Gusti na ka kami bihi kalawan itu kaul fi majalisina dina pirang-pirang tempat kami sadarea. Paina dasanya kami eta nahabu mika resep kami dalika kana itu kaul pastabba tuluy silih carekan sal muslimun wal musyrikun wal yahud hatta kadu sehingga yan ampir itu nu kabeh yatasawaruna eta silih lawan itu nu kabeh palam yazal tuluy teureun-eureun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhafidu eta nenang Kangjeng Nabi hum ka itu nu kabeh atasakun sehingga yan tenang itu nu kabeh sumarokabat tuluy tumpak sa Nabi sallallahu alaihi wasallam dabatahu kana tutumpakan anak Kangjeng Nabi pasara tuluy berangkat Kangjeng Nabi hatta dakola sehingga yan lebat Kangjeng Nabi ala Sa'ad bin Ubadah. Pakola maka nyarita lahu ka itu Sa'ad sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Sa'adu he Sa'ad alam tas mana henteu nguping anjeun makana perkara kala nunggus ngucap sa Abu Hubab yuridu ngamaksud Kangjeng Nabi Abdullah bin Ubay ka Abdullah bin Ubay Kola nyarita itu Abdullah atau Abu Hubab kada anu wa kada jeung kana anu. Kola nyarita Sa'ad bin Ubadah ya Rasulullah aku kudu ngahampura anjeun anhu itu Abdullah waspa jeung tegasna ngahampura anjeun anhu itu Abdullah fawalladzi mangka demi zat ansala nu geus ngalungsurkeun itu ladi alaika ka anjeun alkitab kana Al-Qur'an laqad jaa yakin nyata geus datang salo Gusti Allah bil haqqi kalawan bener alladzi anu anzala geus anu ngalungsurkeun itu ladi alaika ka anjeun laqadis tolah yakin nyata geus ngajak sa'alu hadhil buhairah ahli ieu buhairah ala ayyutawiju kana yen madep itu ahli hu kana nabi payu asibuna tuluy menang itu ahli hu kana nabi bil isobati kalawan kemenangan falama aba mangka samangsa aba itu teh mangka samang-samang ngadohirkeun salo Gusti Allah dalika kana itu buhairah bil haqqi kalawan bener alati anu atau geus maparinan ka anjeun salo Gusti Allah syariko tah ngambek itu Abdullah bidzalika kana itu ahlu hadhil buhairah fadalika maka ari itu madkur eta faala geus migawe itu Abdullah bihi kana itu dalik maka na perkara raita anu geus ningali anjeun apa maka buka ngahampura anhu itu Abdullah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana sareng buktos Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu jeung pira-pira sahabatna Kangjeng Nabi yang pun eta ngahampura itu nu kabeh anil musyrikin ti musyrikin wa ahlul kitab jeung ahli kitab kama sapertikeun perkara amara nu geus marentah hum ka itu nu kabeh sallallahu Gusti Allah wa yasbirun jeung sabar itu nu kabeh halal adzan tepan kana pilara kala nyarita nyakola ngadawuh sallallahu azza wa jalla Allah azza wa jalla wala tasma'unna minal ladina utul kitaba min qablikum wa minal ladina asyraku adan katsira al ayat wa qala sareng adawu sallallahu Gusti Allah wadda katsirun min ahlil kitab wadda ngarep-arep sakasirun kalau lobaan min ahlil kitab ti ahli kitab lau yarudduna lamun teh ngabalikeun kum karanjeun ngabalikeun lau yaruddun lamun ngabalikeun itu kufar kum karanjeun kabeh mimba di iman ikum tina sabada iman arajeun kabeh kufaron kana kakufuran hasadan karena hasud min indi ampusim disandingan pirang-pirang diri arajeun kabeh itu kufar lain arajeun angpusim itu kufar ilahiril ayat nepi ka tungtung ayat wa kana sareng putus Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwalu eta midamal Kangjeng Nabi al-afwa kana pangapura ma tegasna perkara amara anu geus marentah ka Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi kana itu afun hatta adina saengga ngidina sallallahu alaihi wasallam bihi itu sahabat falamma goza maka sama-sama saperang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badarun kana perang Badar faqatala tuluy ngabunuh sallallahu alaihi wasallam atau merangan sallallahu alaihi wasallam bihi dina itu Badar sonadi da kufari Quraisyin ka pirang-pirang gegeden kafir Quraisy kala nyarita saha Ibnu Ubay bin Salul wa man jeung jalma mahu tetap sartana itu Ibnu Ubay minal musyrikin di musyrikin wa abadatal ausan jeung anu ibadah kana patekong hada ari ieu eta amaro hada ari ieu eta amrun urusan amrun teh maksudna Islam hada ari ieu eta amrun Islam kota wajahnya tages madap itu amrun fabaya'u tuluy bai'at itu nu kabeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal Islam netepan kana Islam fa aslamu tuluy Islam itu nu kabeh
la yasiban alladzina yafrahuna bima atau la yasibana ulah nyangka nya naranjeun kabeh alladzina ka jalma-jalma yafrahuna anu barungah itu ladina bima ku perkara atau anu geus ngadatangkeun itu ladina. Hadasana sa Sa'id bin Abi Maryam ahbarana sa Muhammad bin Ja'far qala itu Muhammad hadasana sa Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar Arabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna rijalan sanyana pirang-pirang lalaki minal munafikin di munafikin ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana buktos itu rijal eta ida kharaja dari mana-mana keluar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal ghazwi kana peperangan taqallabu tah teu milu itu rijal anhu ti Kangjeng Nabi wa farahu jeung bungah itu rijal bimak andihim dina tempat diukna itu rijal khilafa Rasulillah kana nyulayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza qadama mangka di mana-mana sumping sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itadaru tasasadu itu rijal ilai ka Nabi wa halabu jeung sumpah itu rijal wa habu jeung mikaresep itu rijal ayuh mada kana yen dipuji itu rijal bima ku perkara lam yaf'alu anu teu migawe itu rijal fa nazalat tuluy ngalungsurkeun ayat la yahsiban alladzina yafrahuna al ayah. Hadasani sa Ibrahim bin Musa barana sa Hisam an-Nabna Jurej ahbaro eta geus ngabejakeun itu ibnuhum ka itu nu kabeh ani bani Abi Mulaikah kata meti ibnu Abi Mulaikah ana Alqamah bin Waqqas sanyana Alqamah bin Waqqas ahbaro eta nyaritakeun itu Alqamah ka itu ibnu anna Marwan sanyana Marwan qala itu Marwan li bawa bihi ka tukang pantona atawa ka satpamna itu Marwan idhabur indit anjeun biya rope herope ila ibni Abbas ka ibnu Abbas bakul kudu ngucap anjeun la ingkana lamu yakin lamun teh mabukti sakulum din saban-saban hiji jalma pariha eta bungah kulun bima kalawan perkara utia anu didatangan itu jalma wa ahabba jeung mika cinta itu jalma ayyumada kana yen dipuji itu si iman bima ku perkara lam yaf'al anu teu migawe itu si iman muadzaban kana anu disiksa lanu adzabanna tah yakin bakal disiksa nya saajmauna sakabehna berarti kabeh kitu. Pakola maka nyarios Ibnu Abbas wa ma jeung eta naon lakum tetep pikeun arajan kabeh wali hadihi jeung pikeun ieu kaul inna mada apa sina ngajak sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Yahud ka Yahudi pasaala tuluy naros nanya Nabi hum ka itu Yahudi an sayin dari perkara pakatamu tuluy nyumputkeun itu Yahudi hu ka Kangjeng Nabi yahu kana itu se wa baru jeung ngabejakeun itu Yahudi hu ka Kangjeng Nabi bigoirihi kalawan salianti itu se paro au tuluy ningali itu Yahudi hu ka Nabi an qadis tahmadu kana yen nyata geus narima muji itu Yahudi ilahi ka Nabi bima kalawan perkara baru anu geus ngabejakeun itu Yahudi hu ka Nabi anhu tina itu se bima dina perkara saala anu naroskeun ka Nabi hum ka itu Yahudi pa parohu jeung bunga itu Yahudi bima kalawan perkara utu anu didatangan itu Yahudi min kitmanihim nyatana tina nyumputkeun ana itu Yahudi sumakaratu lima casana Ibnu Abbas wa idza akhadallahu misaqal ladina utul kitaba kadzalik wa idza akhadha jeung dina waktu nanyak sisalo Gusti Allah misaqal ladina kana pantarna jalma-jalma utu anu dibere itu ladina alkitab kana kitab kadzalika eta nya kitu di hatta qaulahu saingga yen dawuhan Allah lapad yafrahun bima ku perkara utu anu datangan itu ladina atawa aranjeun kabeh wa yuhibbuna jeung mikaresep itu ladina ayu madu kana yen dipuji itu ladina bima kalawan perkara yang lam yafal anu teu migawe itu ladina. Babari da salam mardi sing teu dilogat tabaan nuturkeun hukana itu hadis Abdul Razzaq an Ibnu Jurayj. Hadasana sa Ibnu Maqatil, hadasana sa Al-Hajjaj an Ibnu Jurayj, ahbaroni sa Ibnu Abi Mulaikah an Humaid bin Abdurrahman bin Auf panausanya itu Humaid, ahbaro itu nyaritakeun hadis itu Humaid hukana itu hadis. Anna Marwan sanyana Marwan bihadza kana ieu hadis. Inna fi khalqis samawati wal ardh sanyana eta tetep dina ngadamelna pirang-pirang langit wal ardh sareng bumi al aya. Hadasana sa Sa'id bin Abi Maryam ahbarona sa Muhammad bin Ja'far qala itu Muhammad ahbaroni saha Surek Sari bin Abdullah bin Abi Namrin an Qurayb an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu Abbas bitumuting kami inda qolati di bibi kami Maimunah tegasna Siti Maimunah fatahadasu tuluy nyarita sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali sarta ahli Kanjeng Nabi saatan dina sawaktu sumarakoda tuluy kulam Kanjeng Nabi fala makana maka samang-samang sabuktos Kanjeng Nabi hareup
Palamakana maka sama-sama sabuktos naon sulusul laili saperti luna peuting al akhir anu akhir qada tah balik Kangjeng Nabi panadoro cali qada tah cali Kangjeng Nabi panadoro teras ningali Kangjeng Nabi ila samai ka langit faqala maka nyarios Kangjeng Nabi inna fi khalqis samawati wal ard waqtilafil laili jeung gugunta gantina peuting wan nahar sareng beurang la ayatin yakin aya pirang-pirang ayat di ulil albab pikeun anu boga akal sampurna. Summa koma tuling ada Kangjeng Nabi fatawa doa teras wudu Kangjeng Nabi wastana jeung nyiwa Kangjeng Nabi pas salat Kangjeng Nabi ihdaya asyrata kana 11 rakaat-rakaatna. Summa adana tuling adan sabilalun bilal fa salat Kangjeng Nabi rakaataini kana 2 rakaat summa kharaja tuluy keluar Kangjeng Nabi fa salat Kangjeng Nabi asubuh kana salat subuh. Alladzina ari jalma-jalma yadkuruna anu areling itu ladina Allah ka Allah qiyaman barina nangtung wa qu'udan barina dieu ku ala junubihim jeung dina pirang-pirang gigirna itu ladina wa yatafakkarun jeung tafakur itu ladina fi khalqis samawati wal ard. Hadasana Sa'ali bin Abdullah hadasana Sa'ha Abdurrahman bin Mahdi an Malik bin Anas an Makhramah bin Sulaiman an Quraib an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala Ibnu Abbas bitu meuting kami indah kholati Maimunah tegasna Siti Maimunah. Fakultu mangka nyarita kami li ala angduronna yakin ningali nyaan kami ila salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faturiha tuluy diasongkeun li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon wisada bantal. Panama teras kulum sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fitu liha dina panjangna itu wisada pajanganna tuluy ngajadikeun kanjeng Nabi jam sahu eta ngusap kanjeng Nabi anu makana sare an wajhi tina rarayna kanjeng Nabi summa qara'a tuluy maca kanjeng Nabi al ayat kana pirang-pirang ayat al asrul awakhir kana 10 anu akhir min Ali Imran tina surah Ali Imran hatta khatama sehingga yen nungtungan kanjeng Nabi summa ata tuluy ngadatangan kanjeng Nabi sanan kana panyiuk mu'allaqan anu digantungkeun pa akhara tuluy nyanda kanjeng Nabi hukana itu sanan. Fatawa doa teras udu kanjeng Nabi summa qoma tuluy ngada kanjeng Nabi sholli salat kanjeng Nabi pakum tuluy nangtung kami fasonatu tuluy migawe kami mislama kana perkemikana sapertikeun perkara sona anu geus midamel kanjeng Nabi summa jitu tuluy datang kami pakum tuluy nangtung kami ila janbihi di gigireuna kanjeng Nabi bahwa doa tuluy nyimpen kanjeng Nabi ya dahu kana pandangan kanjeng Nabi ala rasi dina luhureun sirah kami summa akhara tuluy nyimpen kanjeng Nabi bi udhuni kana ceuli kami nyepeng atunya. Suma akhara tuluy nyepeng kanjeng Nabi bi udhuni kana ceuli kami fajala tuluy kanjeng Nabi jadikeun kanjeng Nabi ya talu teh ngajiwir kanjeng Nabi hakana itu udhun suma salat tuluy salat kanjeng Nabi rakaataini kana 2 rakaat suma salat rakaatain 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 suma autar. Jadi ieu teh dalil mun dina muin mageuningan dalil bahwa salat teh kudu dibelah katuhuan imam. Lamun salatna berjamaahna ngan duaan. Jadi harita Ibnu Abbas itu nya. Ibnu Abbas teh cicingna dibelah kenca. Ku Nabi sirahna di kitu tah. Kudu dijiwir kita kabelah naon? Teh kabelah katuhu. Tah ieu hadisna. Dan mun nek salat cicingna belah katuhu ngatuhu tuluy kenca. Robbana du pangeran abdi saraya innaka sanjana Gusti eta man dat tudhil anu ngalebetkeun itu man annaro kana seuneu faqad akhzaita maka nyata ngahinakeun itu man bener tawa faqad akhzaita maka nyata geus ngahinakeun itu man hu ka itu man man uti heula man tudhili manu kadua nama manu eueuh wa ma jeung teu aya lil zalimina ka pirang-pirang jalma nu zalim naon min ansorin tina anu nulungan hadasana Sa'ali bin Ubayd bin Abdillah hadasana Saha Ma'nub bin Isa hadasana Saha Malik bin Ma'an Mahromah bin Sulaiman an Quraib maula Abdullah bin Abbas sagesna paperdekaanna Abdullah bin Abbas. Ana Abdullah bin Abbas abara tanya nyaritakeun hadis itu Abdullah ka itu Quraib ana sunna itu Abdullah eta batam penting itu Abdullah inda Maimunah di sandingan Maimunah zaujin Nabi tegasna bojo kanjeng Nabi wa huwa hiya sareng ari itu Siti Maimunah eta kholatihi bibina itu Ibnu Abbas. Wala nyarita itu Ibnu Abbas fatojatu narima sare kami fi urdil wisadati dina lebarna bantal wa tajaa jeung kulam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli jeung ahlina kanjeng Nabi fitu liha dina panjangna itu wisada panama teras kulam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tasapa sehingga nyipatan naon alai lupeuting au qablahu atawa memehna itu lail
biqalilin kana anu saeutik au ba'dahu atawa sabadana itu layal biqalilin alawal anu saeutik. Jadi Nabi mah gugah sapertilu peuting teras tahajud netepan sabaraha rakaat? 11 rakaat teras witir teras pulang deui Nabi. Jadi saeutik mimiti saeutik tungtung. Sumastai kodo tuluy nyaring sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pajangna tuluy ngajadikeun kanjeng Nabi yang sahu eta ngusap kanjeng Nabi anau makana sare an wajhi tina raraina kanjeng Nabi biadi kalawan pandanganna kanjeng Nabi. Suma qiraat tuluy macakeun kanjeng Nabi al usral ayati kana 10 pirang-pirang ayat al khawatim anu tungtung atawa pirang-pirang anu tungtung min surati Ali Imran tina surah Ali Imran. Suma koma tuluy ngadeg kanjeng Nabi ila sunnin kana panyiuk ma'alaqatin anu digantungkeun. Patawa doa tuluy wudu kanjeng Nabi minha tina itu sunnun. Pasana tuluy ngaluskeun kanjeng Nabi wuduahu kana wuduna kanjeng Nabi summa koma tuluy ngadeg kanjeng Nabi salat kanjeng Nabi pasona tuluy migawe kami mislama kana sapantarna perkara sona anu migawe kanjeng Nabi summa tahabdu tuluy berangkat kami atau indit kami pakum tuluy nangtung kami ila jambihi di gigireun kanjeng Nabi pawadoa tuluy nyimpen kanjeng Nabi pawadoa tuluy nyimpen sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan kanjeng Nabi al yumna anu belah katuhu ala rasulina sirah kami wa khoda jeung nyepeng kanjeng Nabi biuduni kana celik kami biadihi kalawan pandanganna kanjeng Nabi al-yumna anu belah katuhu yaftalu ngajiwir kanjeng Nabi hakana itu udun pas salat tuluy salat kanjeng Nabi rakatain suma autar tuluy witir kanjeng Nabi summa toja tuluy kulem deui kanjeng Nabi hatta jaa sehingga yen datang kanjeng Nabi sal muadzinun anu ngagero atawa anu adan pakoma teras ngadeg kanjeng Nabi pas salat teras salat kanjeng Nabi rakatain kana 2 rakaat kopi paten anu enteng duanana summa kharaja tuluy keluar kanjeng Nabi pas salat tuluy salat kanjeng Nabi asubha kana salat subuh. Jadi sabada tahajud teh Rasul mah kulem deui. Kulam ke datang muadan gugah dari salat 2 rakaat kopi paten itu maksudna mah salat sunat subuh atau salat sunat fajar jadi salat subuh. Rabbana inna samina munadiya yunadi lil iman Rabbana du pangeran abdi sadaya inna sanyana kami samina eta ngadangu kami munadian ka anu ngagero yunadi ngagero itu si munadin lil iman kana iman alaya hadasana Qutaibah bin Sa'id an Malik an Makromah bin Sulaiman an Quraib Maula bin Abbas tegasna perdekanan Ibnu Abbas. Anna Ibnu Abbas sanyana Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'bar eta nyaritakeun itu Ibnu Abbas supaya itu mahromah. Anna sanyana itu Ibnu Abbas eta bata meuting itu Ibnu Abbas inda Maimunah disandingan Siti Maimunah zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya sareng ari itu Maimunah eta kholatihi. Bibi na itu Ibnu Abbas. Kala itu Ibnu Abbas foto jatuh tuluy nyangkere kami atau sare kami fi'al dil waisadati dina lebarna bantal wa tajasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu jeung alina kanjeng Nabi fi tuliha dina panjangna itu wisadah kana mah teras kulum sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta idan tasifa sehingga di mana-mana nyipatan naon alai lupa tinggal qadlahu atawa samemehna itu laila bi qalilin kalawan saeutik ka bandahu atawa bandana itu lail bi qalilin kalawan saeutik istaiqadat tahna nyaring sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pajalasa teras cali kanjeng Nabi am sahungu sabanya Nabi ana makana sarian wajib tina raraya kanjeng Nabi biadi ku pandangan kanjeng Nabi summa qara'atu lima ca kanjeng Nabi asrul ayat kana 10 pirang-pirang ayat al khawatim anu panderi atau anu terakhir min suratil Ali Imran tina surahna Ali Imran summa qoma tuluy ngadeg kanjeng Nabi ila sannin muallaqatin kana panyiuk anu digantungkeun patawa doa tuluy wudu kanjeng Nabi min hatina itu sinnun Pasana tuluy ngaluckeun kanjeng Nabi wa wudu'ahu kana wuduna kanjeng Nabi summa qoma tuluy ngadeg kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi qala sa Ibnu Abbas pakumtu pasonatu mislama sapertikeun perkara sonanu geus midamel kanjeng Nabi summa dhahabtu tuluy indit kami pakumtu tuluy nangtung kami ila jambihi di gigireun kanjeng Nabi wa doa teras nyimpen sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan kanjeng Nabi alwi manum lakatuhu ala rasi dina luhureun sirah kami wa khada jeung nyepeng kanjeng Nabi biutuni kana ceuli kami alyumna nu lakatuhu yabtalu mindahkeun atawa ngajiwir kanjeng Nabi hakana itu udun pasala rakatain summa rakatain summa rakatain summa rakatain summa rakatain summa rakatain summa autar witir kanjeng Nabi summa toja tuluy kulam kanjeng Nabi hatta jasa hingga datang ka Nabi sahal muadzin anu adzan faqoma terus ngadeg kanjeng Nabi pas salat kanjeng Nabi rakaatain kana 2 rakaat kopi paten anu enteng duanana summa kharaja tuluy keluar kanjeng Nabi pas salat kanjeng Nabi as-subha kana salat subuh suratun nisa wallahu a'lam bissawab.